Duanginu ngahiliwir sampaikeun salam sim abdi ieu sairan insani nu mencintai ka santri nu kaset ka bina-bina nagoda mata jeung raga lalakon dua manusia nu awalna mika cinta kahalangku cita-cita ta ieu tela lakona hiji mangsa dinten Jumat abdi pamit arek angkat nyiar ilmu nu mangpaat sepadot luhur derajat abdi teh dipamondokan ninggalkan kerinduan dipisahku kajauhan cinta butuh pengorbanan seslami tepat-tepat sarang anjeuna tersayang anjeun pendak jeung parawan gelis nakawas biduan tunggu si abdi sengsara mencintai hiji wanuja cinta abdi sareresna dianggap cinta nurjana du gusti abdi tulungan hate nuju kanyerian lalaki nu janten pilihan direbut para walian dahar abdi temirasa sare abdi hante tibra raga abdi rasa lera sebab ngemutan anjeuna soca ngalir kenci soca abdi kawa sejalmi buta emutna sebabna cinta akhirna jadi nalangsa ieu sareng jantan harta tulisan wawaki lisan jeung kertas nu janten tugas turmasi nu janten saksi mugi gusti ngawidian ngagentos kana langsaan hilangkeun kaperhatian digentos ku kabingahan mugi mungkukeun ka gusti cing abdi masrahkeun diri dina setan sareng jami mugi ungkul.